Hujan gede nu karandapan ti saprak paso sore tepi ka Wanci Peuting ngabalukarkeun jalan di Dayeukolot ka Tut Bale Endah Kabupaten Bandung ka keueum caah. Eta cai anu ngeueum jalan anu nepungkeun kota jeung Kabupaten Bandung teh jerona ti mimiti 15 tepi ka 30 senti. Hujan anu ngecerek ti saprak paso sore ngabalukarkeun jalan anu nepungkeun kota Turta Kabupaten Bandung anu pernahna di Kecamatan Dayeukolot ka Tut Bale Endah ka keueum caah. Sistem drainase anu goreng jadi salah saji marga lantaran cai limpas ka jalan lantaran henteu bisa nadah debit cai hujan anu gede. Cek salah seorang warga Bale Endah, Imah, caah anu ngeueum eta jalan teh karandapan balukar saluran drainaseuna ka pendet. Dirina miharep pamarentah sagancang nangomean eta saluran drainase sangkan caah di jalan raya moal karandapan deui. Bu, ini tadi di sini Bu hujan berapa lama sih Bu? Dari jam 4. Jam 4 sore ya. Iya. Ini baru reda full segitu. Baru reda langsung banjir. Ini banjir kayak gini sering sih Bu di sini? Sering, tiap hujan banjir gini. Enggak ada salurannya. Jadi saluran ini udah tertutup. Udah tertutup ya. Harapannya nih Bu buat pemerintah ya, kayak gimana sih? Gimana sebaiknya kan ganggu yang orang jualan, ganggu yang jalan motor, ya serba keganggu lah kalau ada banjir rumahnya. Kakeumna eta jalan teh ngagejed patali marga di eta lelewek. Warga narumpak kendaraan kapaksa ngalaunan laju kendaraanana nalika mentasan caah. Saestuna Dayeukolot ka Tut Bale Endah mangrupa lelewek anu rawan caah. Saban usum ngiji eta lelewek teh henteu weleh katarajang musibah caah. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.